Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'du. Saulujining uji nu sampurna deuh pangalem sagemblengna kagungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan izin Allah urang sadayana tiasa kempal dina ieu tempat dina raraga mieling kana dipadalkeunana jungjunan urang sadaya baginda anu mulia Nabi Yuna Muhammad. Semoga harapan dan doa yang kita sampaikan kepada Allah mugia urang sadaya nu hadir dina khususna kasagenap kaum muslimin wal muslimat dina umumna khususan nu ngariung dina peuting ieu mugia salamina sing aya dina rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan wabil khusus kasadayana jajaran para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para ustaz-ustazah, para kesepuhan, tokoh masyarakat, serta seluruh para pejabat-pejabat pemerintah setempat, wabil khusus ka para kiai, ka para guru anu tetiasa disebatkeun nami hiji-hijina namung tangirangan rasa hormat oge ta'zim simkuring ka para guru sadaya nu halaladir. Urang doakeun ku sadayana mugia ieu guru-guru urang sing diparanjangkeun umur amin sing ditambih-tambih barokahna ditambih-tambih kamulyaanana sing dibabarikeun milik sinareng rizkina sing ditambih-tambih kamulyaanana sagala rupi ilmu kuparantos didugikeun dina setiap pangaosan sing mangfaat ya rabbal alamin. Teristimewa kasadayana para panitia penyelenggara Maulid Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam oge teu hilap ka pengatur waktu pembawa acara terkhusus ka Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT oge nu kusim kuring dipi ka hormat nyaeta Bapak Haji Agus Erwirsa Wisa sareng Bapak Hadi Nugraha oge nu dipi ka hormat Haja Mulyana. Urang doakeun mudah-mudahan sadayana sing dipaparinan barokah amin
segala rupi hajat cita-cita nasing dikabul ku Gusti Allah. Amin ya Rabbal. Oke, teristimewa kasadayana jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, santriawan santriawati marurang galih, no alhamdulillah dina danget ieu urang sadayana tiasa kempal mugia kempal ngariung urang sadaya di dieu lain ngan ukur kempal di tempat ieu, tapi insyaallah urang bakal sasarengan deui di bawah naungan bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Didoakeun sadaya jamaah nu halaladir sing paranjang umur, barokah ilmu ditambah milik jeung rizkina, dilunaskeun hutang-hutangna, sing ditambih-tambih getol dina ngalaksanakeun kawajiban ibadah, sing aya gurat nasib ti pangerang kabeh mararangkat ka tanah suci Mekah, tiasa ngalaksanakeun tawaf di payuneun Ka'bah, oge tiasa ziarah ka makam Rasulullah nu mulia di Madinah, balik nasing kabareuleuh sawah, sing tereh kabarangun imah, ujara romlo sing enggal nikah, gaduh katurunan soleh jeung solihah, milik rizkina bertambah, dijauhkeun tina musibah, diraksa dijaga tina panyakit jeung wabah, nalika mararaon sing husnul khatimah. Ditutup ku kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat kali salam tehilap hayu urang sami-sami sanjungkeun kajungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tahilap ka para keluargina, ka para sahabatna, tabi'in jeung tabi'atna, wabil khusus ka urang sadayana nu tos ngaikrarkeun diri jadi umatna, mudah-mudahan urang sadaya kengeng syafaat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah kalayan kudrat iradah Allah, sim kuring ti Bogor alhamdulillah tiasa sumping ka kampung Cinangka kecamatan Cileles kabupaten Lebak. Alhamdulillah mugia dongkap nasim kuring kadia sinyanak barokah, oke intina uing ge uih di dia sinyanak barokah di orang dia. Amin. Tapi sate acan dikawitan ambirek narosela kasadaya jamaah nu hadir, supados urang raosen dina ngajabar genana, jawab sing kompak, jawab sing tarik, lamun engke eusi tausiahna aya nu kasinggung rek ngambek moal, rek ngambek moal, rek pundung, rek bali, engke moal anu arek ieu. Nanti dijakeun nu saestuna hukum ti Allah nu diwahyukeun ka Kanjeng Nabi nu disampaikeun ku para ulama-ulama Allah ridho ngupingkeunana. Ikhlas moal guguru tu, moal nyeri hate, moal napas, sugan rek modar ngadadak kitu. Insyaallah musim goreng baris didugikeun nu aya patula patalina sareng ieu peringatan. Mudah-mudahan Allah sing masihan taufik jeung hidayah khususna ka sim kuring nu nyarita, umumna ka sadaya jamaah nu halaladir, intina pisan santosna ieu acara sing aya perubahan sikap terutami moral sinareng akhlak generasi Islam kapayuna kedah tambih gagah deui insyaallah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala,
Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngalungsurkeun aturan. Anu ieu aturan teh dikemas dina kitab suci nu dilungsurkeun ku Allah melalui malak Jibril nu namina kitab suci Al-Qur'an. Mun rek diilik ku urang bahwa sadayana kitab suci nu dilungsurkeun ku Gusti Allah aya 104 kitab. Wa fi riwayatin 114 kitab. Tina anu 104 kitab, anu 100 sewajib apal, anu 4 kudu nyaho jeung kasaha ngalungsurkeunana. Di antarana hiji aya nu ngaranna kitab Taurat. Ataupun kitab Taurat dipastikeun ana ka Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Kitab Zabur dipastikeun ana ka Kanjeng Nabi Daud alaihi salam. Kitab Injil dipastikeun ana ka Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Al-Qur'anul Karim dipastikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Al-Qur'an ku Allah diturunkeun ka samai dunya baitil izzah langit terendah. Didinya Allah miwarang ka malak Jibril. Jibril lungsurkeun ka para utusan sesuai dengan kebutuhan. Maka nalungsurna ieu ayat suci Al-Qur'an pertama kali ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu di suatu tempat nu namina Gua Hiro. Didinya ada tempat 1x1 meter, tumpukan-tumpukan batu kecil. Didinya Rasulullah nampi wahyu pertama di malak Jibril anu diparentah ku Gusti Allah. Ngaran tempatna nyaeta Gua Hiro, leuwih terkenalna namina Jabal Nur. Aya Jabal Sur, aya Jabal Nur. Jabal Nur tempat nampina wahyu, Jabal Sur tempat bersembunyina Rasul keur waeus diudag-udag ku orang kafir sabab Rasul disayembarakeun saha nu bisa netep beung Muhammad bakal dikulian 100 ekor unta. Rasul beserta Sayyidina Abu Bakar salamet disalametkeun ku Gusti Allah dina udagan orang-orang kafir. Syariatna Rasulullah calik di hiji tempat nunamina Jabal Sur. Mudah-mudahan urang sing kamarkah biasa nepangan kaditu. Amin. Ya Robbal, ya Robbal. Ya eta nu diturunkeun ka Rasul surat Al-A'la ayat 1-5. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min ala. Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Itulah Al-Qur'an yang pertama kali diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tah ieu Al-Qur'an jumlahna dina 104 kitab, sadaya makna-na dikumpulkeun dina hiji kitab nu namina kitab suci Al-Qur'an. Ieu kitab suci Al-Qur'an teh yang dimiliki oleh seluruh umat Islam nu ku orang Islam sorangan tara di bararaca. Abdi rek nanya, mineng keneh neuleu Qur'an apa HP? Jawab tong pura-pura torek sia. Meunang keneh nempo HP apa Quran? Kitu jujur we keur meludang ge ngawaduh sia eta mah. Beres? Urang mah ayeuna loba keneh neuleuh HP. Tibatan ningali Al-Qur'an. Gagah nak
kitab suci umat Islam nungarana Al-Qur'an, tong orang dibaca ditinggali hungkul, satu hurufna dijadikeun 10 rahmat ku Gusti Allah, anu bakal jadi saksi engke di poe kiamah jalma anu mineng ningali kana ayat-ayat Al-Qur'an. Makana lamun teu becus maca Al-Qur'an deukeun tapi ka buta sudah sia. Berasa? Berasa? So, ula sok ieu, duh aksarana leutik ulah. Rek gede rek leutik tempukeun teh geus. Polotota. Berasa? Kemudian mau ngaji di makam geuninganan mun ngaji di kuburan. Begitu ngaji di kuburan siun. Karena ini baca Quran teh simpuring ka bulu pundu. Kadang bebaturan tara mun make tenda kieu di makam hareupeun makam baseuh di tukang lagi dioyak-oyak ku bebaturan kieu geus simpuring ka. Bong bulu teh ngara racun kabeh termasuk bulu nuhanna racun kabeh saking kusiun bener ya itu sok diomongan beukitari ngajina kalakah ngomongan ih siama cenah geus maot oge huruy we cenah ieu sakali dioyak-oyak deui ku babaturanna beuki oyak akhirnya dicarekan bari disentak sia geus pae oge ngahuruyan wae tungtung anu pae nahudang nyalakeun sia mun dikitu geun kana pae sieun apa henteu sieun pasti tong bolara ah kitu ngoreja teh makamna saeutik begitu gerak pasti dumpat urang mah bener teh makana maca Al-Qur'an tah Al-Qur'an eusina sadaya makna kandungan dina kitab suci Al-Qur'an dikumpulkeun dina hiji surat nunamina suratul Fatihah. Dina suratul Fatihah nutujuh ayat 148 huruf eta sadaya makna dikumpulkeun dina hiji ayat Bismillahirrahmanirrahim hurufna ayat 18 huruf isarah kana jenggot Kangjeng Rasul huisna ubana ayat 18 lambar mun diitung sadaya jenggot Kangjeng Rasul ayat 124.000 lambar sesuai jengbing bilangan para ambiya. Mudah-mudahan urang sing menang keberkahan di para ambiya. Amin. Dina 18 huruf bismillahirrahmanirrahim sadaya maknana dikumpulkan dina bakna lapat bismi. Makana orang menghirup di alam dunia bari agama Islam tebecus maca bismillah bismillah aja nukitu jelma ngerake naon cena ngerake tina Al-Quran anu jumlahna 30 juz 114 surat 6666 ayat 77450 kalimat 1,025,000 huruf eta dina tafsir sawi dijelaskeun rahasia huruf Al-Qur'an anu jumlahna 1,025,000 huruf sesuai dengan derajat martabat keagungan nu aya di surga. Mudah-mudahan urang kabeh nu halaladir sing kaasupkeun jalmi ahli surga. Amin. Ya Robbal. Ya Robbal. Makana Al-Qur'an teh aya nu disebutkeun ayat makkiyah, aya nu disebutkeun ayat madaniyah. Nah, apa yang disebutkan ayat makiyah? Berarti surat ayat sud dilungsurkan di kota suci Mekah. Mekah jadi mulia kusabab kalagragan Quran. Sabara lillah eta Quran anu lungsur di kota suci Mekah selama 12 tahun 5 bulan 13 dinten. Jumlah ayatna ayat 4780 ayat. Jumlah suratna ayat 86 surat. Jumlah juzna ayat 18 juz. Disebutna ayat makiyah. Nah, maka disebut ayat makiyah kusabab dilungsurkeun di kota suci Mekah. Mekah jadi mulia kusabab kalagragan Al-Qur'an. Tampak mulia deui di Mekah ada satu bangunan nunamina Masjidil Haram. Di tengah-tengah Masjidil Haram ada satu bangunan segi opat warna hideung eta teh ngaranna Ka'bah. Ka'bah itu persatuan arah kiblat umat Islam.
jadi Islam Cinangka, Islam Pandeglang, Islam di Bogor, Islam di Jawa Barat, Islam di Indonesia, Islam di mana melaksanakan sholat, arek fardu, arek sunnah, di mana sujud yang harusnya yang etah Ka'bah. Ka'bah itu persatuan arah kiblat umat Islam. Mudah-mudahan kurang singkat nasibkan ke Mekah kabehan, amin. Hayang ke Mekah, geus daftar. Reksahan Numawa, bener teh? Kabupaten Bogor di ditu, lamun daftar ayeuna berarti 27 tahun nggak ada guana. Tuing ari Kabupaten Lebak mah teu apa? Da aing teu nanyakeun. Bener teh? Bener teh? Awas tah, tina eta ka Mekah urusanana sanajan duit loba, kontrakan di mana-mana, kios di mana-mana, mobil pabalanda, harta berlimpah, invest di mana-mana, penghasilan gede luar biasa di imah harta triliunan, nasib di Gusti Allah sanajan beunghar boga duit moal aya nasib mangkat ka Mekah, betul? Tapi lamun jelemana kore-kore cok liut eueuh ragap teu aya nete semprek mincak semplak boga keyakinan ka Gusti Allah bari istiqomah yakin pasti kana siban mangkat ka Mekah. Amin. Di abdi aya nini-nini umur 78 tahun. Pangajianna getol. Dimulai Senin, Salasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu kapanggih deui jeung Senin. Can pernah libur padahal geus kolot semangatna ngelehkeun nu ngaroba. Tapi setiap beres ngaji tara langsung balik ka imahna, sok nyimpang heula boga kebon di tukangan imah. Dipetikan kumanehna eta daun dangdeun di beungkeutan ngan ukur meunang 15 beungkeut sabeungkeutna dijual ngan ukur 2000 perak unggal poe ngajualan daun dangdeun. Alhamdulillah selama 7 tahun dikumpul-kumpul bisa mangkat ka tanah suci Mekah. Alhamdulillah padahal teu kira ngan ukur ngajual daun dangdeun diborongkeun jeung taneuhna. Aduh saya undang berhukum airah mangkat. Benar ya benar. Benar tadi benar. Cek ibu-ibu di tukang nyok itu mah aing rek melak tadi nama anjing tanah nama embu. Benar teh tapi urang mah kudu loba ngadoa ka Gusti. Allahumma awsilna ila Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah husulan mubarakan musahalan muyassaran min ghairi ta'bin wala nasbin wala masafatin bijahin nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan singkat nasibkeun kabehan, amin ya rabbal. Ayat dari Al-Qur'an disebut na ayat madaniyah. Nah maka disebut ayat madaniyah berarti Al-Qur'an zun surat termasuk ayatna dilungsurkeun di kota suci Madinah. Sabaraha lila eta Qur'an dilungsurkeun di kota suci Madinah selama 9 tahun 9 bulan 9 hari. Jumlah suratna 28 surat. Jumlah ayatna 1886 ayat. Jumlah juzna ayat 11 juz. Disebutna ayat madaniyah sabab dilungsurkeun di kota suci Madinah. Madinah jadi mulia ku sabab kalagragan Quran. Quran jadi lungsur di kota Madinah, bahkan Rasulullah hijrahna ka Madinah termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafatna di Madinah, dikuburkan di sebelah utara Masjid Nabawi. Mudah-mudahan nu halaladir kabeh sing kana sigeun ziarah ka makom Nabi. Amin. Ya Rabbal. Bahkan termasuk ayeuna nu ku urang keur diperingati itu adalah sosok manusia yang mulia baginda Rasulullah. Makana Rasul sampai mewafat cek Rasul taraktu fikum sayyidi lam tadibu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati. Aku tinggalkan di tengah-tengah kalian dua pusaka. Kalian tidak akan pernah sesat selama-lamanya apabila kalian berpegang teguh kepada dua pusaka yang aku tinggalkan. Apa yang dimaksud oleh Rasul? Al-Quran dan Sunnah. Hirupkan Quran, hirupkan Sunnah, pertahankan Quran, pertahankan Sunnah. Hirup bakal diberi kabagjaan ku Gusti.
ku Gusti, pengsieun balangsa hirup mah kabeh geus diatur ku Allah. Nu penting ulah keluar tina koledor aturan Allah, tina aturan Nabi, termasuk tina aturan para ulama. Sabab ulama ge sadayana nu matuakeun moal leupas tina Al-Qur'an, ijma', qiyas, hadis, moal leupas tina opat sumber eta. Ngan tina nu opat nu paling induk tina hukum anya nu kahiji nya eta Al-Qur'an, kaduana hadis baginda Rasulullah. Makana hirup masing tenang, ulah loba ting gaya. Hirup loba gaya mah riweuh. Hirup mah biasa we, carilah kebutuhan hidup, jangan mencari gaya hidup. Bener? Bener. Pemuda ge tong loba gaya, pemudi tong loba gaya, HP teh kudu mahal-mahal. Imah boroga HP nu harga 25 juta, ari ngawe ah nga hotspot polos ya. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Singkade. Bener teh? HP biasa aja, yang penting kultak dan pulsanya banyak. Bener teh? Ini mah HP nawe gaya pelengkang, pelengking eta HP anu dipotongkeun HP teh. Komo nu anyar mainan aya HP dibulat-bulit, HP digulung-gulung juga risol eta mah. Tapi puasa ada reueuhan, kultak ada reueuhan, rek barokah di mana? Bener teh? Rek bisa nelpon di mana? Ke urang hirup di dunia tesing halus-halus. Tapi hati nak kosong ti Gusti Allah, hidup ini terasa hampa kalau tidak dengan Allah. Betul? Betul? Makanya jangan mencari gaya hidup, carilah kebutuhan hidup. Ibu-ibu ge teh ngolati gaya hirupna. Gaya di gedekeun, ai hate panasan, teu kaup neuleu batur, panas. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Batur meuli mobil, gering, diriung ku tetangga. Pat dikerok kana bitis-bitis. Pat jadi macan tutul dikerokan kabeh. Batur nyeun imah setruk. Batur meuli termos kaleop, meleng siama. Aya nu kitu aya. Loba nu kitu loba. Nu mana jelema mana? Awas, makanya ibu ge ulah sok loba nungtut ka caroge. Bener? Imah nungtut bae si ka salaki teh. Tekaok. Tekaok. Si mesra atuh ka caroge ge. Si bisa ngangkatkeun derajat nu jadi salaki. Anak sing bisa ngangkatkeun derajat menjadi kolot, kolot ge sing bisa ngangkatkeun derajat menjadi anak. Jadi silih asah, silih asuh. Jangan hidup itu saling gasak, saling gusuk, saling gosok, baret mineng teuing mah. Bener teh? Bener teh? Carilah kebutuhan hidup, jangan mencari gaya hidup. Betul? Komo ayeuna pemuda jeung pemudi bobogohan ne bobogohan jiga pamajikan jeung salaki. Nyebut nage abi, ami, bebeb, bagong, mana sahaja. Perupa ini menyebut na, masya Allah, ih menarik puting depan ngawe ahla. Cek awewe nate, ASS WWW BBB. Disingkat pan di nawe ada yang lo bate ya. Maksud nama, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulis di handap teko awena. Untuk aku tercinta di kampung Nangka. Pak di Cinangka kan ya? Di kampung Cinangka. Dengan pesan ini aku kirimkan. 3 hari lamanya aku tidak bertemu dengan engkau. Aku ingin engkau datang ke rumahku sambil membawa martabak kesukaan orang tuaku. Tulis di handap nate. MUCCHHTT. Aya nu kitu aya. Ini lebay. Ayo ke bobogohan mah nyebut nage abi, umi, bebe, bibi, bubuk, ayang nyebut na oge, ayang lagi apa, lagi modal, yeah, ayang gitu ayang, oh ke bobogohan mah kosnu, oh geus we kawin, boga anak hiji, ayangnya hilang, embebnya hilang, oh nyebut na emonyet, komo kurang nu kieu mah kurang naon ngoceh aya nu kitu aya. Itulah yang mencari gaya hidup, bukan mencari kebutuhan hidup. Bener teh? Nu jadi saraki mah makan isuk balik sore kabelaan anak pamajikan, hayang meunang hasil teh tina hasil anu halal. Pikeun parab jeung anak pamajikan teh hayang nu halal, kaluar kesang tina bujur ge teu dirasa. Bener? Saking ku hayang menang nu halal, kunaon salaki capek, ibu ngalah kasus seluputan nginjem duit kabang keliling. Nah, siap.
Ayo. Mana ibu-ibu nadi? Bedil ku aing siap penting aing nang. Aya nu di dieu nginjem duit Bang Hemok aya. Aing rek nanya ka awewe ya ibu. Hei, jawab si awewe. Mun nginjem duit ka Bang Keliling, sok izin heula teu salaki. Woi, izin dah. Jawab ku bapak-bapak, Pak tong sieun. Jawab sing jujur, bapak pun boga pamajikan nginjem duit ka Bang Keliling teu bebe jari do teu. Sing sari krido teu. Dengeng eta siah. Aing di polototan tuh nama kating koneng, haram jadi ada sih. Bejalan kau. Awak bejana jelema, hirup di dunia, pinjam duit ke bank keliling, Bang Emok hirup na sugih Allah. Hayang sugih mah usaha. Dititahna ke ku pangeran ikhtiar, menang jeung henteu na, nu penting geus ikhtiar. Bener teu? Bener teu? Awas urang mangkat gawe teu marang duit nu penting mah geus ikhtiar. Bener? Sagedena tongo, apa tongo? Tongo dimilik Kristian ku Gusti Allah sanajan para tongo aya di babogaan lalaki. Bener teu? Ternyata dina awak urang ge nu diciptakeun ku Allah teh aya rezeki tongo, ceuk tongo mah ngeuneuh bener di dinya teh. Makana anteng tongo can bareus sagede berenuk hayo hayang kita pae. Benar ya benar. Benar ya benar. Ulah kagak, makanya ibu kalau mau minjem duit Bang Keliling izin dulu. Cek salaki. Ulah, tong susu lumputan sia. Ieu mah susu lumputan pan 10 urang bari nararangtung we kieu. Saya berjanji. Nes. Minjem duit 10 juta rek dibagi 10 urang, lamun mampu rek dibayar, teu mampu rek kabur. Tolos sia. Aya nu kitu aya. Loba nu kitu aya. Dun inji aing mah. Mudah-mudahan di kampung Cina kamat tuh aya. Teu aya ngaku. Geus, tong sok minjem duit Bang Keliling. Naon nu dibere ku salaki manfaatkeun. Dititahna ge naon? La in syakartum la azidannakum. Loba syukurna ditambah ku Allah. Kunaon milik urang teu deukeun nambah da urang mah jarang syukuran ka Allah. Minimal ku hamdalah dengan ucapan. Menang duit ti salaki teh lain gegereneng. Oh ngir cok ke heula. Sok ngeulaan aing ka polisi India aing mah. Bener bener. Mun dibere duit teh ku salaki ucapkeun mama ya artos alhamdulillah bapak mugia sing mangfaat kanggo kapayuna. Salaki gede hate sanajan capek leungit kacapekna da hasil nage dinaon di hamdalahan kunu jadi pamajikan. Ima dibere duit mata naon duit sakieu. Udah utang ka warung ka bari nyokot beas ieu tatagih wae geus era, aya era. Cek salah kita ho, sia mah aing teh capek teh bari nginum heula. Ho, sia mah kitu teu minggir sareng heula mantuk di mana-mana beungeut aing mah kadeuleuh ku tatangga cenah. Ih, cek salah kina sia kasurupan kitu. Bener teh ya? Minimal dengan hamdalah, alhamdulillah. Gitu. Mun uih ti mana teh ketok panto ibu teh geus cicing itu kangen panto ngadaguan salaki Bali. Rek menang duit teh menang duit. Assalamualaikum. Keula tepan aing ngalalakon lagi sok pipiluan wae sih eta. Ibu teh muka panto. Waalaikumsalam. Atuh baik kitu awewe mamanya ya awet yeuk. Waalaikumsalam. Awewe mah naon mah kitu. Bagaimana sih kan? Udah sesuai fakta dengan realita dong. Bener enggak? Mamanya ya awet kitu. Bapak di mana? Sia amat tai. Awe mah naon nu kitu? Eta mah awe kacing calang nu kitu mah. Bapak name Uwi. Subhanallah. Ambil tangan suami, cium. Asok tara. Aing mah tara keneh wae. Cium atuh, cium. Bapak capek. Abi teh tadi ngiring pangaosan sareng Ustaz Nana. Di mana? Di majelis sareng Ustaz Nana cenah ari Siti Khadijah mah Siti Aisyah mah di mana Rasulullah uih di mana-mana teh ngucur ka sangna. Sok dilaku pananganna sok dikitu geus set. Dipeperkeun deui kana pipi Siti Aisyah. Rasulullah teh sok nyarios kieu. Ya Humairah, ta omega hayang kitu. Diturutan. Coba ka dieu. Se cek lalakina ya buah berenuk nah aku pan beda ada orang paling Aisyah bener tuh terus Aisyah mah cenah beres diri tuh langsung di iya wan dilapkan ka dia beres dilapkan tuh langsung nyarios kia ya Rasulullah
keringatmu itu wangi di kieu teh. Meni seungit aku ibu turutan. Salah kita datang teh ngesangan dilap langsung ambuan kieu. Ya Allah, meni bau bangsa. Beda-beda kelasna. Bener teh? Sok minimal kitu heula we heula aman insya. Tong leban nuntut, jangan mencari gaya hidup, carilah kebutuhan hidup. Apapun yang diberikan, syukuri oleh kita, karena yang disyukuri itu akan ditambah oleh Allah. Insya, insya, insya Allah. Sing lebah syukur, abdi geus syukur ibu. Di malam Senin can balik di Pandeglang, aina ka dieu malam terakhir. Tuh tinggalin mobil aing mun dijagabak sampah. Segala rupa aya bakakak bakekok aya di dieu segala oleh. Komo ke ditambahan deui teu dieu. Wuh, geus jiga nama pinuh. Eta ge lamun. Lalu pancang katempo. Tapi insya Allah, insya, insya Allah. Terus kan? Terus kan? Yuk, jadi orang balik deh karena Al-Qur. Makanya ibu wajah mun ayah baru dah ngaji ya. Tiap batas maghrib anak orang teh curung dan sinar ngaji. Minimal budak sina bisa maca Al-Qur'an. Benar? Benar? Kade ulah katipu ku anak. Sila ngaji yang deui lamun mawa anak, sila ngaji teh yo serenkeun ka guruna. Ulah budak datang sorangan, bapak nanyakeun guruna. Anak saha maneh? Teuing atuh bapak teh ngaranna saha? Cenah inung ngaranna saha? Anak buatu beureun sia mah. Anturkeun serenkeun ketuk pintu rumah kiai. Assalamualaikum. Assalamualaikum, ajengnya. Kawar Ustaz Nana teh. Cuk Ustaz Nana teh aya naon ieu teh? Lain ieu cenah kan nitipkeun urang kali, cenah ieu teh ngaranna si Johan. Oh umpama, oh iya kitu teh mohon cenah di dieu titip urang nya teh ka dieu. Nuhun nya Kiai, ulah nuhun hungkul. Sia mari ngaji hayang pinter ari ka Kiai, na tara bura bere. Si mere atuh udut-udut untuk pertama kali mah. Ieu mah geus 7 tahun ngaji di dinya mayar lampu ge meuni hares. Neng-neng ka dieu meta mayar lampu jeung ka bapa, ka mama. Insyaallah balik budak mah teh. Assalamualaikum. Si geulis nembe weh. Sumuhun mama. Mama cek Pak Ustaz nyuhunkeun antos 5.000 jeung mayar listrik ngagorowok. Pindah. Siapa ngaji di dinya deui? Allah wah. Anak sama loho kemakon nanti tak pindah mata duitan atau kiai mah. Oh kiai malah mata duitan keur mayar listrik. Mutmu makan listrik mau mayar bawa obor siang ngaji nah. Bener teh? Suka deh ulas sambarangan. Betul ini betul. Betul ini betul. Termasuk ayeuna masyarakat di dieu ngabelaan udunan hayang ngamulyakeun ka Rasul, hayang ngagungkeun ka Rasul. Ku cara ngumpulkeun masyarakat, maca rawi, maca deba, maca zikir, selawat termasuk dibacakeun Al-Qur'an tungtungna dieusi ku tausia. Saking ku hayang naon ngenalkeun ka generasi-generasi Islam. Inilah gerakan urang, inilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inilah kita yang selalu cinta kepada baginda Rasul. Sanajan hirupna hese kore-kore cok miliknya urang mah beda jeung batur tapi semangat untuk mengadakan Maulid Nabiuna Muhammad. Mun bapa akhir baring eueuh umur, mun indung maneh akhir baring eueuh umur, maneh generasi bapa, darah daging bapa nu kudu bisa neruskeun kana ieu perjuangan bapa dina ngayakeun muludan eta nu gagah mah ka anak teh. Bener teh? Ulah nepikeun ka anak teh balik jadi Wahabi. Non Wahabi teh muludan haram, manakib haram, anjing ngacak-ngacak proyek aing haram jadah eta teh. Bener teh ya? Bener. Ah, ulama yang ngaharamkeun wae. Bener teh? Bener teh? Urang mah hirup ulah tuturuti batur, tuturkeun sapina, tuturkeun sulamu taupek, tuturkeun ulama-ulama, tuturkeun kitab-kitab Syekh Nawawi tara Banten. Karena orang ulah lebih kajauh di majelis salim supaya anak-anak orang kenal karena ilmu, kenal karena Maulid Nabi Muhammad. Abdi mah atuh lamun acara kos kitu muni pinuh ka tukang-tukang tinggalina rungkun di dina handap tuh. Atuh goler ka budak kudang deui itu dia omong. Bener teh ya? Kuat kapino di
giliran acara kostir kunaon siang ngaji riungan jeng kiai nu deket taradara ratang siang komo bapak-bapak mah baperan ngaji tekau pasinggu ngajengkat makan ibu-ibu mah kuat ibu-ibu mah wuh ngaji dengan saragam ngaji dengan saragam bener ya hei ibu-ibu menarik ngaji saragam 2 tahun sekali ini tiap tahun siapa kami sih mikir kan balangsak atuh di stadion boga duit udunan 400 ribu terjadi masalah panu balangsak mah karunya jebaya aturan namun can lunas tuh menang dipake buat ngaji dan nangkep baju wekil pecah pun nonton pake saragam can lunas dicanak bajunya dicanak iya bebarokah ini bang ngaji jadi bener tak ini ngaji bapak-bapak jeng ibu-ibu rame yang kena ibu-ibu daripada bapak-bapak ibu-ibu mah kiu ngaji bener tak bu ngaji jam 7:30 genep bis datang ibu-ibu bari cacarewengan beri nyempreng suara teh juga engah ibu-ibu bapak-bapak sadayana di arah rantos ayana teh aya pangaosan di dieu teh can aya sasaha karak aya sendal we jeung abdi heudeh sendal manehna nu dipake yuk manehna teh da cangkeul bari salawatan ngan aneh aing mah ibu-ibu mah bisa salawat bari ngobrol ting ijajahna di mana eta aneh ibu-ibu tapi nyambung terus reputus beri nyempreng Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi salkina liwat cek salkina pak ustadz suara saya itu juga enggak pak majikan siap kagak ini gue tadi Allahumma salli ala Muhammad. Sudah mang, alhamdulillah. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sarang saah jadi rawe. Allahumma salli ala kembali ke barang ya Rabbi balikul wasilah tapi orang kawan dengan Allah ayo ngobrol salawat ibu-ibu tapi bapak-bapak eta lamun ngaji tartibna luar biasa asup ke masjid neangan tihang hei makanan menyen masjid hayang ramai lo bakun tihangnya masjid 14 kali 14 tihangnya 80 hitung-hitung jamaah belum menyaran deh cicing dirinya wis kia bayar beri ngenahan tinggal ngomong nah tanya hai beratan kira mulailah sana penting ting tundu satu kiai na datang si kiai na kia sana apa gak siap atau tadi kia gak siap nah apa dari wajah sana kiai datang kapan biasanya kota laki itu atau penita lo pas santri nak beli pas sorangan ah yang ku sorangan we ini nyangga sorang mulai aina nya ha baru udah sana tundu kiai na teh ila hadratin nabiyil mustofa muhammadin sallallahu terus mulai ta jamaah mah teng sirah teh turun amperna terus ngobrol jeung adina di handap yeuh hulu jeung hulu pahareup-hareup Kiaina beres dikir beres salawat Kiaina cengkat begitu cengkat arek doa ngejat Kiaina ha jamaah arwah huluan dan arah rutu kabeh beres dirinya Kiaina ngadoa aing geus ngomong na kumaha Kiai cenah ngadoa tong kebal-kebal yuh cenah tong kebal-kebal tudu aina saeutik Kiai ngadoa na rob walhamdulillah rabbil alamin saking ku singkat-singkatna eta beres dirinya cek Kiaina nah bari jamaah sadayana ayeuna urang ngaos perkawis jalma nu sok ninggalkeun kewajiban kos nu langsung ah rada seru ieu cek kiai nah saha jalma nu ninggalkeun salat 5 waktu secara sengaja engke bakal didahar ku orae sijail akro bali si heula bali we ngaleos teang ku heh ngaji can doa calon karek mulai geus balik mung aing mah kapok konon kita hayang aja di majelis eta konon gitu aing karek biu karek dihakan orang emang seneng anu kumaha aing menengan kiai nu ringan siksana make lauk make cupang make berenyit cen aing dari tuh gitu mah make orang mah bung cen aing teka tayang
ngaji wajib. Bener tuh? Sok ngaraji, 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 ngaraji. Termasuk orang mengenal tentang keluarga baginda Rasulullah. Eta jadikan patokan ke orang mengenal tentang keluarga Nabi supaya orang tambah cinta ke Nabi. Almar'u ma'aman ahab, seseorang itu akan disatukan dengan orang yang dicintainya. Namun orang cinta ke Nabi, nerapkan Rasulullah, keluarga Nabi ada di hati orang. Kira-kira orang nempel ke jalma anu mulia, nunggis dimuliakan kunu maha mulia, orang tegak bawa mulia. Betul? Betul? Makanya pelajari tentang sejarah baginda Nabi. Rasulnya di mana tadi? Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngabogaan aki namina Abdul Muthalib. Saha akina Rasul teh? Muthalib. Sadul Abdul. Sok sadengedengena si eta mah. Sok sing kompak. Saha akina Kanjeng Rasul teh? Abdul Muthalib. Urang bari ngapalkeun. Abdul Muthalib akina baginda Rasul ngabogaan istri jumlahna genep. Sabaraha? Sabaraha? Enam. Tuh, Pak, batur mah genep. Hei, genep batur mah. Ayo urang. Hiji ge cerewet hidung. Ku awal dinyarekan nu hae. Bener teh? Bau deh cenah kitu. Nikah pertama kali Abdul Muthalib dengan seorang perempuan yang bernama Siti Aminah binti Amrin Al-Mahjumiyah. Lahir weh tilu putra, hiji Sayyid Abdullah, dua Abu Talib, nuka tilu na Zubair. Nikah dari Abdul Muthalib kakek baginda Rasul ka istri nuka dua, namina Natilah Al-Umariyah. Lahir dua putra, hiji Dirol, dua Sayyidina Abbas. Nikah dari Abdul Muthalib ka istri anu nomor katilu, namina Halah binti Wahab. Lahirlah dua putra, satu Muqawim, dua Sayyidina Hamzah. Nikah dari ka istri nuka opat namina Lubnal Khajariyah. Lahirlah satu putra namina Abu Lahab. Nikah dari ka istri nuka lima namina Sofiyah min Bani Amir binti Soksoah. Lahirlah satu putra namina Harsh. Telas nikah dari ka istri nu nomor kagenep namina Mumniah. Lahirlah satu putra namina Gedab. Aya deui anu genep Sofia, Ummul Hakim, Atikah, Umaymah, Urwah, Baroh. Nu genep dina riwayat sejarah teu dicaritakeun indung-indungna anu mana, tapi sepakat para ulama nu genep moal leupas ti bojo-bojona Abdul Muthalib. Jadi kakek baginda Rasulullah nu namina Abdul Muthalib kabogaan istri genep, katurunanana aya 16 putra putri, 10 lalaki genep awewe. Aya nu apal Nabi kadinya? Aya nu apal kadinya? Mudah-mudahan ku ngadengena urang dina acara peringatan Maulid keluarga Nabi nu dempe dibacakeun. Mudah-mudahan urang sing kaasupkeun jalma nu cinta ka Nabi. Amin. Ya Robbal. Lahir anak pertama teu istri anu pertama saat namina Abdullah. Abdullah teh kurang, baheula guru ngaji urang sok ngajarkeun naon disebut weh Sayyid Abdullah. Ieu nu namina Sayyid Abdullah teh seorang laki-laki yang tampan luar biasa, kasep irung mancung mata sipit, kulit bodas awak jangkung, termasuk rambut nage hitam pekat galimuntang ikal mayang ombak banyuan. Saking ku kasep-kasepna nu namina Sayyid Abdullah di mana kaluar imah, tara ningali ka hareup, tara ningali ka gigir, tara ningali ka gigir, tungkul di mana ngalengkah ningalikeun indung suku ngalengkah. Aya pemuda orang dia kaluar imah tungkul aya. Aya ngan bongkok awakna. Bener teh? Kunaon Sayyid Abdullah nepi ka kitu? Karena Sayyid Abdullah menjaga perasaan wanita-wanita di Mekah. Sebab ke waktu harita saking ku kasep-kasep na Sayyid Abdullah tong loba omong, loba awewe nu kaedanan ku Sayyid Abdullah. Setiap Sayyid Abdullah keluar sing jarerit awewe teh haa sing gitu. Pas model abiwe tadi diajak abrak-abrakan jalan tukang, kata emak mereka jadi kuat terjadi hampurannya Ustad emas, kata ini buat jalan kali itu tuh imah panggung kata benar ya benar gitu. Makanya begitu ngadenge Sayyid Abdullah rek ditikahkan ke Siti Aminah, awewe awewe di Mekah ganti ngaran jadi Aminah KB.
ya Aminah itu Aminah nurada Aminah nukolot Aminah nini Aminah kabih karena Aminah dah yang kapilih. Tapi yang dimaksud Aminah menurut Allah bukan Aminah yang itu, tapi Aminah putri Naki Wahab nu dipilih ku Gusti. Lempang Sayyid Abdullah di rencangan kunu jantan ramah namina Abdul Muttalib neangkin kabumi Naki Wahab rek naros naros leres henteu nangagaduhan putri nu namina Aminah. Lempang teng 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 atau bang kitu aja di sinetron mah terus begitu datang ketuk pintu dibuka pantun aku Ki Wahab punten habun aku Ki Wahab Abdul Muttalib sarang saha dongkap ka dieu nyandak putra mangga cali diuk geus diuk ceritanya aya naon Abdul Muttalib dongkap ka dieu. Nuka hiji rek nyanggakeun silaturahmi, nuka dua rek nanyakeun ka anjeun. Leres anjeun teh namina Ki Wahab sumuhun. Apakah anjeun gaduh putri nu namina Aminah sumuhun? Kunaon putri anjeun tara katingali? Cuk ieu Ki Wahab, putri kami mah tara ka mana-mana. Isuk cicing di imah tara uyab ayam ka ditu ka dieu. Leres eta putri anjeun sumuhun, namina Aminah sumuhun. Kinten-kinten lamun putri anjeun nu namina Aminah diamprokeun ka putra kami nu ngaranna Abdullah ridho atanapi henteu disanggupan atanapi henteu ceuk Ki Wahab kieu punten Abdul Muttalib ari palabah dinya mah kudu nanya heula ka jenisna ceuk Abdul Muttalib nya entah kitu mah pangnaroskeun abdi rek uih ngantosan jawaban ti anjeun uih Sayyid Abdullah termasuk Abdul Muttalib Siti Aminah digeroan ku Ki Wahab Aminah. Tah kadeh dina keteranganna teu. Ah tumanya teh Aminah. Jadi eta mah urang Cina angkas ya. Kadeh awewe mah lamun digeroan ku lalaki ngajawabna kah. Lamun lalaki digeroan kulang. Mun bencong kulang. Aku lanjeng kah aya awe lalaki ya. Nya, itu. Aminah. Ih, lain Aminah nu dieu. Eta Siti Aminah teu ngagorowok. Henteu. Tapi Siti Aminah mah mapah nyampeurkeun kana jadi ramah, ngadeukeutan bari leumpang. Geus mekaten ieu teh langsung nyaketan diharewaskeun kana cepilna. Punten Bapak. Nyalukan abdi teh maksud cenah tujuan aya naon hapunten abdi bilih telat nepakan ka bapakna. Kieu Aminah. Ada apa ya? Kitu mah dina film Indosiar mah. Kapan sok kitu teh ngenanya? Surat ge sok maca sorangan teh dina Indosiar mah. Pak aya naon? Lain tadi teh dongkap Abdul Muttalib nyana putrana nu namina Abdullah ka hiji naroskeun ka bapa rek silaturahmi nu kaduana naroskeun neng-neng kita-kita mau dijodohkeun ka putrana nu namina Abdullah kumaha sanggem atanapi henteu Siti Aminah leumpang ka jero teu ngajawab harita cicing dina korsi kieu geuda aing teh tadi beres kieu teh langsung disampeurkeun ku saha nyampeurkeunana nyaeta disampeurkeunana teh ku Ki Wahab neng jawab pertanyaanku. Aku mendengar jawabanmu. Silakan katakan engkau menerima atau tidak. Keluarga Abdul Muttalib menunggu jawaban engkau wahai Aminah. Apa lamun sakirana eta pimaslahat neng manuturkeun kumaha bapa we saena. Tuh calon solihah mah kitu. Makana di dieu lamun aya awewe dijodohkeun ku kolot ulah sok nyentak. Siapa cana naon ge kagerewe pa. Neng-neng ka dieu neng daek dijodohkeun kasih entuy kumaha ngajawabna kunaon sih make ngagorowok tuh aran hayang jelema tukang usup aya tukang usup di dieu jelema pang pede-pedena di alam dunia eueuh deui tukang usup lauk can meunang wadah pagede-gede tukang usup karena tukang usup mah hirupna tara maju sabab belum maju dikejebur eta kana kula. Abdi mah ya teu kapok, geus kapok aing mah hayang nyarekan di tukang usup bodo amat aing. Kapok kajadian tatangga parasea jeung pamajikanana rawah riweuh. Datang ka imah, "Pak Kiai, aya naon?"
pembejaan kun salaki emang kuna ngusep itu orang-orang isuk ngusep berang ngusep sore ngusep balik ke imah ngopi dahar ngusep deh maghrib isak ngusep deh jam 11 ngusep deh jam 1 abdi diusep aduh mana sih diusep nah ini maksudnya temen ini banyak waktu ini poho ngaji poho jumaah waktu itu kak iya napakah geng gestara kak di tepang bejaan kun suka tariku guru nama ngawarok sampirkan kuah ingat tukang kerna gokyo banyak harupan joran towel apa? Kang, hari ngeliat teh. Eh, Kang Semar, hari musuh. Kerana hijau deh, longos. Yo, siap temu sepuai. Karunya pemajikan siap ninggalkan karena ibadah. Perkara nukia matang ninggalkan karena ibadah, karena ngaji, karena tolak ilmi. Haram, temenang. Langsung hudang beri tolak cangkeng. Kiai beri nunjuk. Aing mah musep oge ibadah nulungan lauk diteuleum. Aing dikitukeun nyerah aing teu wani deui. Atuh kabeh lauk ge diteuleum. Bener teh ieu? Makana awalna mun dijodokeun aing mah tuturkeun ka hayang kolot barokah. Hayang mah teu kitu sih nama. Bener teh? Setara ngawur, komodi ditu mah deket ka puncak. Nala langkut di awet malam minggu teh. Ayo, teh gila, aing mah tunggir loba goreng bawangan, ge meuli dipamer-pamer. Ih, teuing di ditu di Bogor teuing di dieu mah da. Emang tadina ti dieu barenya. Di ditu mah mun malam minggu teh sareungit, jurig teh sareungit. Pake baju ge meuli pabeleo-beleo. Iyo noho seutik bujur rapat ini jika ngeleput kepencet awak tadi ya gila aing mau kesenal-senal selop teh gini mereka sadatan seperak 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 calunas seperak calunas seperak calunas buuk nabi di buruman teh gini nganam udah gaul teh irung ditindik jika munding bae teman ini gaya nyebut lagi kan bokap aing can balik anjir nyebut lagi bokap akolot kemana nyakop meringan kewana wakap juga namanya Masya Allah datang ke boboh nana motor cepmitohan cepmitohan itu asa-asa ayah sana nuar tangkap sana suara sensor di dia cepmitohan padahal motor merenak minyak tanah suara anak itu jokna diganti makin olesal jemput ya titin etak lakson titin langsung kalau memang kulinernya ke puncak naik langsung cingkat beringat jegang sep nyerosot mantap menisu nyoto teh gimana susu noto kena tonggong teh Masya Allah disebut lagi kanebo kokolor nojos bool aduh riku aing kieu we mau langsung gigi hiji diselah nanyakeun ka bogohna aa kunaon make ngerem aya sireum ngalangkung kumuhan mah haram jadah pokona mah akhirnya dibawa ulin ke puncak makanya jalanan gitu ke puncak wong wong celeng ngait na tangkal duku iya Masya Allah ditinggali kabogohna maot sirahna belah campur ke tempokun teh kerbogoh-bogohna ditinggalkan Masya Allah langsung dipangku teh ngini beri nyanyi dengarkanlah aku kerkieu kamu kan
pemukulan yang edina sinetron. Aku tidak akan melupakanmu. Cekap bukan teh, hari asma cina iya teh. Masya dah saking kunaon kubo malam minggu kembali pergaulan teh ngeserius. Tapi lamun ngilik Siti Aminah luar biasa. Kapanggih jeung lalaki dimulai orok nepikeun ka arek nikah ngan ukur dua kali, hiji jeung bapa, kadua jeung calon salaki. Dua kali Siti Aminah mah dimulai orok nepikeun ka arek nikah teh ngan dua kali kapanggih lalaki teh dua kali. Beda jeung anak ura. Anak ura mah udang sare lain si beungeut, moal mangkok beli bubur. Dagangna saha lalaki. Beurang saeutik cilok lalaki. Meuli cireng rada beurang lalaki. Candi hayang baso lalaki nu dagang. Candi juhur ngarujak lalaki nu dagang. Sore-sore lalaki nu nyampurkeun. Assalamualaikum paket. Aya kadieu nu kitu. Diiraha si aya assalamualaikum paket. Assalamualaikum di mana-mana ge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus diatur ku ulama tata cara assalamualaikum teh kudu kumaha? Kunaon jadi make paket? Nu leuwih gebleg deui nu ngajawabna. Waalaikumsalam. Dagoan. Ih hayang nyabok teh aing mah. Yeuh, mun assalamualaikum dibejaan. Lamun urang assalamualaikum nadana beda-beda. Kade aya aturanana. Lamun assalamualaikum na kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu arekori tah. Tadi nu arekori kitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Lagam kori eueuh. Anu arekori assalamualaikum lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Henteu. Nadana beda-beda. Lamun penceramah beda deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rek ceramah eta mah. Aya dina uluk salamna teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun ikrar aya nu kamaotan. Lamun di speaker beda deui. Aya ge nu kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditunggu urang kampung Cinangka untuk bersama-sama bergoyang dalam acara ini. Mari kita bersama-sama angkat celana lari jika di rumah eta. Rambut eta mah beda. Beda teh? Beda-beda. Aya ge nu assalamualaikum nak kieu. Assalamualaikum. Tukang nyapir can nyatu. Kitu assalamualaikum. Aya ge nu assalamualaikum nak kieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ciri-ciri rek pinjam duit. Si kade makana kudu apal kana nada. Leres teh? Leres teh? Beda makana assalamualaikum diatur. Aya kieu assalamualaikum teh. Assalamualaikum warahmatullahi. Dina salat. Lamun dina salat urang begitu lieuk ngucapkeun salamna ka situ. Lamun misalkan urang assalamualaikum eta mah lamun namu makana lamun namu kunaon make ketuk pintu heula supaya paharep-hareup teu mubazir engkena makana mun namu ka batur ngetok 3 kali dagoan tong maka assalamualaikum dagoan teh ketok deui eueuh keneh wae ketok deui dagoan lamun 3 kali ngetok teu muka wae ka hiji jelema na keur istirahat kadua teuing eueuh sasaha tong dipaksa ari urang malah hayang teu kapanggih lewat jendela oco aya di mana cenah urang bener teu begitu panto dibuka geus ketuk pintu dibuka pantona papayun-payun urang ngucapkeun salam assalamualaikum dijawab guna boga imah waalaikumsalam gagah eta teh nu ngucapkeun boga pahala nu ngajawab boga pahala alhamdulillah. Ayeuna lamun dina salat beda nu tadi tah assalamualaikum warahmatullah lamun dina ceramah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tapi palebah urang dina nyolatan mayit assalamualaikum na sunah ditambahan wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dina nyolatan mayit termasuk uluk salam asup ka pemakaman beda mun urang rek jarah ka makam kolot ka makam guru ka makam uyut memeh asup teh ngucapkeun heula salam
Assalamualaikum ya ahlal kubur. Tong ngarep-ngarep aya nu nembalan. Aya nu nembalan moal jadi jarahna. Aya nu ngajawab waalaikumsalam. Moal jadi sigana balik deui. Bener teh? Kitu. Bari leumpang teh bari babacaan. Kumaha babacaan anak? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamut yadikal khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nu kaliwatan ku jelma nu arek jarah bari maca lapat eta kabeh dirahmat ku Gusti Allah sabing bilangan jelma nu dikuburkeun dina area eta. Ulah kagak bari urang mah lain asup ka makam teh. Ya incu kadieu anak kadieu tak ieu teh si jenat tak ieu teh si jenat tak ieu teh si jenat tak ieu nu modar katabrak teh nu ieu memang barojol sia teh ieu heula ieu teh hasil tina selingkuhan teh baheula apana teh ka si jenat ulah kitu urang mah doakeun we kabehan leres teh ieu leres teh ieu we handeui jadi Siti Aminah mah kapanggih jeung lalaki teh ngan ukur dua kali. Begitu jawaban Siti Aminah, langsung Ki Wahab ngirimkeun surat ka Abdul Muthalib da baheula macan aya WA. Aya WA mah meureun gampang di WA video call meureunna henteu, tapi suratnya langsung dianterkeun. Begitu dianterkeun dibales eta surat, aku akan datang pada hari Kamis, aku akan menikahkan anakku dengan putri engkau wahai Ki Wahab. Dongkap rombongan ngangkei-ngangkei ngamban dalet ngemat-ngemat nyatang pinang buuuuh ngabrul nikahlah Sayyid Abdullah jeung Siti Aminah dina tanggal 18 bulan Rojab dinten Kemis nikah Siti Aminah jeung Sayyid Abdullah. Alhamdulillah isukna walimah peuting ngahiji langsung ngadeg Kangjeng Nabi Muhammad dina patuangan Siti Aminah. Makana malam Jumaah disebutna malam sunnah. Ayeuna malam naon, Pak? Malam Kamis. Isuka. Ku ibu tawarkeun, "Bapak, sunnah." Makana dangdang sing geulis malam Jumaah teh tawarkeun ulah sok ditoelan wae. Dan malam Jumat kudu hideung deketan salah kita hareuweuskeun parek mah naon ieu teh ngabunuh Yahudi ngabunuh Yahudi sih bapak sakali urang si McDonald teh yeuh pahalana sarua jeung ngabunuh Yahudi 70 hayu mongkong beurang keneh Yahudina jigana geus sarare wayah kieu bunuh Yahudi teh malam Jumat bledag dua riet atau 140 Yahudi geprah peting harita teh malam Sabtu na ngajakan deui Pak Yahudi yuk ayo dua riet Yahudi dua riet 140 geprah dina malam Sabtu pas malam Minggu Pak Yahudi yuk singga blek polo atau siate Yahudi kamari ge candi kurepkeun kabeh mesti padaran deui cenah ayo sunah nama malam Jumat malam Senin abdol unggal poe lain nyengir samimin semenyengir tawarkeun ka sebojo abdi ye komaing saminggu ye hei atuh balik teh pasti cungar cengir ye mah komaing mah duit mah cenah eta pasti bener teh itu pasti eta teh leres leres tuh makana ngadeg Kangjeng Rasul dina patuangan Siti Aminah teh dina wengi Jumat kaping 18 bulan Rojab sampurna Rasul dikandungna sampurna galibna sabaraha salapan bulan Rasul dikandung dina patuangan Siti Aminah diawali bulan Rajab, Syakban, Ramadan, terus Sawal, Julkodah, Julhijjah, Muharram, Sofar, Robiul Awal salapan sasih Kangjeng Rasul dikandung dina patuangan Siti Aminah. Tong loba omong Siti Aminah mah keur ngandung Rasul teh teu dibere nyeri, teu dibere gering, teu dibere ripuh, teu dibere mabok, teu dibere riet hulu. Sehat ku Allah dipasihan sehat. Jag-jag Siti Aminah mah sugan mabok, sugan o, sugan i, henteu. Beda jeung orang Cinangka.
orang Cina kak maka karakter nu sabulan ge garing di dapur teh jika digeblugan bangsa. Sampur ke ada apa sayang? Kudu kitu ka pamajikan mah. Apa sayang kitu? Ada apa monyet? Nya kitu. Sarabal. Sarabal kunaon? Tinggal beungeut sia geuneuk. Hayang mah geuneuk emang tiba heula. Hayang naon sok bebeja. Karena itu sungut teh. Yang bisa tuh ngakan paria. Bagi pahit atau siapa? Apa ngahagam gula atuh? Bung. Hayang naon sok bebeja. Asa-asa yang rujak bonteng. Mana ieu mah maneh meureun bawaan orok. Ieu lamun teu diturutkeun budak ngelai. Kalakuna ka budak para manehna nu rewo. Bener teu? Mang nyeunkeun ku salaki teh nya aheuneh bari ngulek ku sorangan jeung rujak bonteng sobaskom gede diasongkeun sok bea ku sorangan teu nawara. Ka mana rujakna? Seep. Usaha orok. Kalakuna ka orok eta orok lamun ngomong ngulakun sia sana kumaha eta. Beres tidinya tilu poe karasa deui. Sampir gini, ku naon gelis sararapal hayang naon sok bebeja ku akan dicoponan asa-asa hayang sanggup panas cokotkun sanggup teh dina asupan mending ngebul teh teh sanggup tah sanggup nah rek jenong daharna soto moa sate moa sok moa tempe moa pais tahu moa pais jamur moa pais tai dah rek kumane hayang najeng naon atuh goreng lele moa rendang moa sok moa hayang jeung naon atuh cumi moal sok atuh hayang jeung naon bebeja neng mah teh hayang dahar jeung naon ngan aya pamenta naon pamenta nah sanggup panas neme dihuapkeun kana bibir hayang dicocolkeun heula kana bujur aa atuh nonggeng bae salakina kitu beh cokot di dinya toelkeun kana bujur huapkeun hehe atuh sanggup beak bujur salaki geuneuk jiga bapara saya teh ditoelan ieu urang mah kitu. Tapi Siti Aminah mah henteu karasa liur sugan karasa rieut henteu dibere sehat ku Allah sabab Allah nugaskeun malaikat diwarang ngarencangan Siti Aminah kemanapun beliau pergi gagah leres teu bahkan Siti Aminah mah geur arek ngandung geur arek ngalahirkeun Rasul sugan ugang egeng nyeri henteu beda jeung pamajikan urang majikan urang mah geus salapan budak geus kelancang keng geus kieu we. Aduh, ieu teh hayang ngising lain, hayang kieu lain, tapi ditagogeun hejo. Atuh ngising eta mah. Ditagogeun hejo mah. Sikeuh oh, datang salakina kunaon geulis papalengkingan we, nu cenah beuteung teh mules bapa. Aduh, tu tinggal gara najongan we. Oh, keur diajar futsal meureun. Tapi kana nyeri. Oh, meureun salapan bulan, Neng, geus wayahna. Hayu urang ka dokter. Mbong ka dokter sieun di koperasi. Operasi meureun. Yang geus satu urang kabidan yuk kabidan. Komo cenah kabidan mah kamari kita tangga kabidan teu kabayar budakna ditahan tapi ka ayeuna. Yang geus sayangna ka mana atuh? Ka madukun ka madukun. Di dieu madukun mah paraji apa mah beurah? Mah paraji datang ka imah mah paraji da saking kunya antel lalaki peuting-peuting. Makaning jalanna poek, mah paraji lagi geus kolot, awakna geus jiga rata U kitu eta. Geus bengkok teh kieu. Berdiuk bari kamar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ma, ma. Aing mah beurang teh geus kolot, mah paraji na teh ngajawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saeta teh. Jelema pajuri. Jelema mah. Bedol we haluna da teh ditulakeun. Aya naon maneh peuting-peuting datang ka dieu? Rek minta tulung mah pamajikan rek ngajuru bawa ka dokter nyaeta sieun dioperasi bawa ka bidan nyaeta mahal mah. Nah ari palebah murah mah di ka aing ke. Heuh ieu mah karena Allah we. Siapa tiba heulangan karena Allah wae. Anak nu mimiti ngajuru ku aing ditulungan nu kaduana ge ku aing ayeuna nu katilu meureun nu kamari ge can dibayar kabeh ku sia teh. Heuh ieu mah pangdulungan ke bisa henteu mun bisa-bisa moal marek nah dina sajian mah parajina. Kumaha ngajawabna? Insyaallah rek ditulungan da bahala ge dibere amanah ku guru titah nulungan jelema nu butuh nalangka nu susah. Insyaallah ku aing ditulungan ngan kedeung aing rek make calana heula da bieu teh poho kaluar teh make calana-calana acan.
Pantesan cenah asa sengit goreng cucut ganeng sia. Atuh sagala rupa dibawa gunting leutik, benang gujir, benang biasa, pacul, garpu, linggis dibawa. Ya bangsat meureunan sakalian. Sagus, ulah. Dina naon mangkat ka kampung Cinangkana? Urangna mobil mah. Dina mobil mah, sing dina mobil ngeunaheun ge jalanna butut. Gujrak gejluk, gujrak gejluk. Aing utah. Sugane atuh aya nu mangomekeun jalan supaya aing diteang teh teu nyeri teuing. Heeh, insyaallah ge mah dieukeun. Geus atuh hayangna naon na motor. Komo dina motor aing mah geus teu kuat. Dina awak ge tinggal kulit unggul nu nyangsang dina tulang. Mun dibawa ngebutek usia sok kasada kulit teketeplek makana aing mah era. Ya geus hayangna dina naon atuh geus we dina helikopter. Duh peni gaya tungtung mau dipanggul jalan ke kebon tadinya tah. Beri gogorowokan teh tolong tulungan cenah Ustaz Nana marek diperkosa. Masya Allah geus teu nepi ka imahna. Assalamualaikum gelis. Aduh mas sakit. Ari palebah nyeri mah aing tiga dog jauh-jauh ge diteang. Ari palebah ngeuna mah panto ge ditulakan ku sieun. Tingali ku si emak teh beuteungna dicabah. Gusti nu agung da mamake daster angkat dasterna teh ditoo. Ya Allah geus ngocor cai kutubana. Gusti nu agung. Sagus kulang mah. Jigana budak teh pi awewe. Emang kunaon kitu emak? Meni gomplok buukna oge tuh. Meni garaling buukna teh jigana budak teh turunan Australia cenah ieu. Ai dibodol teh kumaha beurang ari rok teh ngagorowok. Eta mah lain buuk budak. Cocokan bapana geus 40 poe teh dikerutin najis aing mah. Hei, awewe 40 poe sakali bersihin dong. Bisa kusorangan, teu bisa ngulikeun. Bener, aing nu ngalakeun mah aing daek. Kajen aing mah gratis ku aing dimohak sakalian kitu. Didudut. Omekeun sing bersih 40 poe sakali untuk kesehatan. Ngan kalalaki jeung ka awewe beda. Ari awewe mah nu handap dicabut nuluhur digunting. Mun lalaki mah nu ieu digunting mah nu handap ieu dicabut nu handap digunting. Nu awewe mah kudu dicabut nu handap. Nggak nyabut, tak kudu sih bisa. Bener ya mah. Ini mah kabedol, nah nu kiri, ini bedol ke kiri. Bahaya, tak ngejebel, dia ngejebel. Jadi kudu kumaha narik, nah disilangkan. Nu kencak ke katuhu, nu katuhu ke kencak. Barengkan, bari dihitung. 1, 2, 3. Wow. Untuk kesehatan. Sagus. Kulang mah. Budak teh noh dieu mah geus ngese cai ketubanna geus gari. Kudu kumaha atuh mah? Kudu make tarekah jeung syarat. Naon syaratna mah? Kudu make kopi hideung. Eta eueuh mah na meja mah ngan cai we lobana teh. Jadi eueuhna naonna teh na meja. Oh kopi hideung ieu teh. Emang kudu kopi hideung wae mah. Muhun da baheula keur dijajahna ku kolot mererek macajang jawokan ka nureuneuh teh kudu make kopi. Piraha mah kopina? Ayeuna. Eh, ini ceramah ieu mah mah paraji. Panitia naon? Loba, loba nama panitia teh meni eueuh nu hideung. Padahal aing ceramah teh geus arek celok sajam leuwih deuing. Eueuh, kopi-kopi acan. Wayana Ustaz Nana, mah teh aya kopi. Masya Allah. Sok atuh mah jampe we heula engke ngopina nyusul. Jampe, kieu jampena teh. Asyihan si uyuk-uyuk manuki baraku jangjangna keres-res jagera hudangkeun reketek dampas sukuna belu kukus medal cahaya ni mayatana na bade ngabakti kamurang kalikang asmana hujatullah hayang jeluk barokah fid dunya wal akhirah
nyawa nanu opat menjadi ninggetis sebulan ngaherang dua bulan ngagalenggang tilu bulan tanggumulun opat bulan mangrupa lima bulan usik genep bulan malik tujuh bulan ngorak delapan bulan nyingkir salapan bulan medal ke alam dunia Gusti yang diselamatkan ku kalimat tauhid la ilaha illallah sampai engges angges kopi teh datang datang mah para haji ya hai mah wakil aduh ya Allah hari jadi mau balik marah mati resiko padahal abdi mah sehat awak alhamdulillah teboga darah tinggi teboga darah rendah teboga kolesterol teboga rieu teboga kitu teboga kieu jadi naon ge diinum ning ayeuna henteu aya ge cai ente coba heula we atuh mah amis teu aing mah emang teu bisa mah make cai amis teu bisa cai amis mah seuseut kudu make naon kudu make cai kopi guru atuh pa ustad nana geus teu kuat mate lieur ieu pa kudu mah keur dipangienkeun eta bulak balik wae teu nyieun-nyieun ajeun aing mah hayu hayu bulak balik aing nyieun teu aing masya masyaallah mah ari ku cerang tiasa heuh ku eta we heula atuh daripada eueuh nah tu sedotan teh nepi ka kieu aing mah barintangan ga jadi cinangkang ampun aing Sagus, kula. Rasaan. Masya Allah. Akhirna ku si emak ditiupkeun kana liang utun injina. Sok neng hujunkeun. Naikkan bijil dak kopi nage eueuh datang kopi teak kopi nage geus jape deui datang oge kitana nuhun abah ieu teh kabogoh mah keur ngorak mah nuhun ya Allah, kopi teh ning na gelas leutik. Kajeun penting mah aya. Neh, kulan mah nyeri aduh, kedeng kumah dijampe deui. Kopi. Kopi. Asian si bolo gedomo sia bogo aing komeles oleh ku panguasan ning aing la ilaha illallah. Panas, panas. Pahit nyaan iya mah ayo disangka karuhun nih lo baga gedohan kudu di alham Gusti agung tapi mana pahit ge seger ditiupkan tangan tata iya iya ge sarua papatongan emak bahula nuhun Gusti agung nuhun abah iya wenuju nuhun tinggali gerak ayo pisin na kieu gelas na kieu kajeun sugan iya mah amis oh iya teh ada ropi sadayana gegedoh hungkul iya teh bener ima gegedoh hungkul hidup untuk aingnya sarua wae ngena kopi na biasa hari mantan masuk nyaho pak karesep kabogoh bahala teh sok ma hujan ke neng huh?
keluar segede siki kadu. Ngising padahal mah da pahit meureun kopina. Akhirna ditiup deui. Sok neng hejeunkeun. Kaluan. Orok nak lahir ka dunia kunaon? Orok lahir ka dunia jerik ku sabab kopi na pahit. Tapi danya ah inum deui we. Orok na beres kaluar teh di mandian kumaha paraji beres di mandian dibungkus geus dibungkus teh diasongkeun kanu jadi bapakna da eta pelakuna. Da mal mungkin dijina ku RT. Rese. Beres di pangku teh langsung diasongkeun. Sagus. Kulan mah, ye budakna ajanan celik ka tuh komatan celik kencana bari nangtung. Nangtung we langsung diajanan. Ngalaunan we ngajanan orok kana celik mah losok tarik teuing. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gitu. Ieu mah bongbong si Kori bapakna. Boga orok nu sadaek-daek mah boga suara panjang. Wah, langsungnya narik gigi hiji. Jempol abah toye. Ah, kita kacongean batur karunya. Naona. Tapi abdi mah hadis benik mah, emang suara abdi mah halus. Jadi tahun 2012 abdi mewakili Provinsi Jawa Barat mewakili di Gedung Sate Bandung MTQ juara pertama. Tapi biasa we, biasa. Benar, alhamdulillah. Jadi emang suarana halus. Jadi suarana panjang. Jadi abdi mah boga suara teh panjang. Jadi panjang teh nya panjang we. Pokona mah ngeunaon suarana. Teu nyahoeun. Jadi panjang we. Benar. Abdi mah karena sok inget suara Haji Muammar, lamun Muammar sok kadenge suara cirik nanya, eta teh lain dikitu-kitu tina tikoro tina irung. Kitu. Jadi kira hayo sok di imah. Sok barudak mun hayang bisa kori ko cina kitu. Mun bisa mana hareupeun tai. Jadi pan minang kabauan jadi bisa dikitu-kitu. Tapi boleh diadu suarana kieu ya mun suara panjang. Kieu ya, pengen. Allahumma salli wa sallim wa sallim wa jadi suarana emang halus. Jadi halus nanya halus. Jadi halusnya sesuatu anu halus. Jadi halus. Jadi tahun 2012 abdi mewakili Provinsi Jawa Barat kaditu ka Gedung Sate Bandung mangkat sorangan. Alhamdulillah atuh ngaji sorangan. Atuh ngajurian sorangan. Jadi meuli piala geus ku sorangan. Jadi imah teh diteuneun teh kaina ulah nyokot da aing nu meuli.
Tapi suara mah alhamdulillah emang halus. Jadi dulunya saya itu emang kori. Jadi kori teh jadi kori. Jadi kori teh no so kori. Jadi kori. Makanya kori mah jarang nangtung. Lebana diu. Nah tadi kan kori diu. Jadi deui kori mah teu make gerakan tangan. Eueuh kori kikieuan. Kori mah cicing, rehat, cicing kitu. Terus teh kieu lamun kori mah. Bismillahirrahmanirrahim. Suara naik, suara turun teh lain tina ieu, tina mik. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, ajaran kan ibu ge baru ga mik di mah. Latihan. Siapa tebarang eta datang deui mah. Budak lagi geus diajanan tina aku diasupkeun deui. Aye bener kali. Hatur nuhun Abah. Masyaallah. Ieu kakara nyuguhan tingali kopi 2 cai genep. Ngan hanjakal eueuh kuehan. Bohong ulah. Ulah. Beres teu? Beres teu? Anak beres di adanan. Ulah poho eta anak urang bere ngaran sing alus. Saha cenah ieu anak mah? Lalaki. Bere ngaran saha? Ahmad Khairuddin. Tuh, kasep kan? Eh, itu kan namanya ada di bawah. Semar Mesem. Yuh, itu pake Ahmad Khairuddin. Semar Mesem. Ini Semar itu emang panggilan di Kobong, dulu dipanggilnya Semar. Jadi abi kasebat Mesem teh emang jago pelet banget. Aku pan aing mah kapanggil Bupati Lebak. Bu Iti, enggak kuat nanya aku. Jadi ini aku kasep Ahmad cenah kiai. Abi kuat langsung. Ibu bogo kau di. Nah, buka salaki aing tuh hayang tuh cenah ka dia. Ini benar. Tuh nya, kasepnya. Inilah teknologi kamera. Bener aing ngasih naki nah ima boleh ya fitnah ya. Fitnah. Ngaranna ke media ieu. Kan ieu kadenya mun beres gunting. Gunting make figura. Jadi alus. Ieu mah beres ditelepan. Usum weh hewan kurban dipake amparan daging. Dilayakan deh ku jamaah teh. Tak ieu ceramah tak ieu kiai na tah. Masya Allah, teruskan nih, teruskan. Beres di berengaran. Ekahan lalaki mah 2 ekahna. Mun awe ekahna hiji. Pak Kiai cina kumaha. Abdi encan ekah tapi hayang kurban. Tingali boga duitna. Lamun urang boga duitna pas palebah bulan haji. Berarti urang kurban. Sanajan encan Eka, naon sababna ari ekah mah menang bulan naon wae, ari kurban mah kudu dina bulan haji gitu. Jadi ulah sok lebay ka jalma nu arek kurban keur boga duit ulah sok kieu. Pak Ustaz abi hayang kurban mah tapi can ekah ari teu niatna tong ngomong. Bener teu? Bikin wae da ari ekah mah bisa iraha wae. Leres teu ye? Leres teu ye? Sok makana ekahan 2. Mun awewe hiji menang kalalaki dituntut ka awewe mah teu bisa dituntut. Jadi lalaki mah lamun misalkeun dibiarek muludan rek rajaban sanana abdi nitipkeun domba ya rek nyekahan anak abdi nu pamaget teh nu kamari ngajuru teh ada ayeuna keur nyieun deui. Tah ayeuna mah hiji we heula, tah insyaallah ke hiji deui dina bulan Rajab. Eta kumaha lamun kitu menang teu? Menang. Silakan he ku domba hiji heula menang dituntut. Tapi ka awewe mah teu bisa dituntut. Awe mah kudu tetep hiji teu bisa dituntut piraku huluna heula. Anturkeun ka kiai punten cenah kiai abi mah rek ekah teh huluna heula we ke buntutna mah nyusul atuh bisa. Tetep kudu hiji. Beres tidinya ulah poho 40 poe bari urang ekah misalna. Begitu urang akekah kumpulkeun kiai-kiai, ustad-ustad, santri-santri termasuk para jamaah datang ka imah urang. Siapkeun kalapa. Stanceban duit, nu beureum, nu biru, nu hejo.
nu warna naon deui teh pokona eta mah aya gambar bapak-bapak botak tadi dinya nya. Masuk aya nu make sirahna di beukeut nya nu Imam Bonjol teh eta nu goceng nu 2000 nu 1000 siapkeun tancep-tancepkeun siapkeun gunting nu seukeut jeung naon nyukur rambut budak secara simbolis. Pak Kiai cenah emang bisa teh make gunting? Biasa. Bari make kampak mah eta. Sing hayang bejat hulu budak atuh mah eta mah. Siapkeun kalapa ngan kade pangku ku bapakna. Aiskeun eta budak teh pangku kos kieu siapkeun gunting nu seukeut make moal kalapana jeung cai kembangna mun bisa memawa madu jeung korma. Begitu bacakeun ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Bawa orok teh berkeliling dina tengah-tengah jalma nu keur maca mahalul qiyam keur maca marhaba beres dirinya asungkeun ka kiai sepuh umpamana urang boga guru atau rada sepuh asungkeun anak urang teh bari omongkeun punten pak kiai abdi gadung urang kali ieu namina Ahmad Khairuddin hayang dipangjampekeun ku kiai kitu. Saha cenah cep namina Ahmad Khairuddin langsung begitu langsung dibacakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma ij'alhu Ahmad Khairuddin aliman mu'aliman muwassian mubarakan wa amalan bibarakati ahli sirki wal wafa tiup nyandak gunting gunting rambutna sek eta buuk menanga gunting ulah sok diasupkeun kana kalapa tapi teundeun dina luhur pisin. Teundeun luhur pisin engkena teh dicukur hijikeun jeung rambutna dipolontoskeun budak teh timbang meunang sabaraha gram emas lamun harga emas 800.000 meunang teh ngan ukur 2 gram berarti 800.000 kali 2 1.600.000 duitkeun bagikeun ka fakir jeung miskin mantak narik-narik eta budak jadi budak anu sugih amin ya robbal jeung duit nu dina kalapa bagikeun ka kiai nu sepuh cepek nu urang ora gocap nu ieu masuk mobil jeung kiai 20 Uyi masuk memakan besek, ceban. Ayah dia nombor yang sok nyapu, cina di majlis, goceng. Uyi mah cina sholat tara, jumaat tara, lebaran tara. Main nama ayah nanti, ayah memawat, ayah berkat. Main ada ayah, bayarnya 2000, kebiasaan cita. Gitu, leres deh. Eta nu gagah mah didik anak urang komo anak lalaki ngan aneh abdi mah budak diurus bapana mangkat 2 minggu ka Jakarta balik weh ka imah budak kokorondangan abah abah pangku langsung bari diapung-apung anak jahat iuuu meniku katep katep tuh anak jahat iuuu engok gorowok teh anak buah leres sih leres sok didik nah anak-anak orang sinak itu sinak terbiasa ngeus weh gede biasakeun insya insya makana hayang anak nu soleh ibu jeung bapak kudu kompak dina ibadah ngajak kanu jadi anak insya insyaallah sok geura sing kompak insyaallah nya insya insyaallah sing kompak terus urang ngajak ka alusan kanu jadi indung jeung bapa teh dicontohan insya makana urang ulah poho hirup di akhir zaman ulah jauh di majelis ilmu ulah jauh di majelis taklim deketan para ulama deketan para kiai ulah lepikeun ka urang jauh di ahli-ahli ilmu insya. Jadi ayah pondok pesantren dipimpin ku Ustaz Nana sok lebetkeun anak-anak urang sina baroga akhlak nu sarae bapak-bapak lagi ngararaji ibu-ibu ngararaji urang pertahankeun ulama-ulama nu kapungkur nu geus ngajarkeun ilmu salaf nu sakitu luar biasa nu ngahubungkeun urang ka Gusti Allah melalui kitab-kitab karangan Syekh Nawawi urang mah tinggal nuturkeun pasantrena aya kiaina aya yuk tempatna aya urang asupkeun anak-anak urang ka pasantren tong wae isian kudu jauh urang nu kampung ieu weh heulaanan dikumpulkeun supaya ngisian ka pondok-pondok insya insya insyaallah gagah lamun geus kitu luar biasa komo anakna lahir jadi anak anu saleh begitu bapakna keur di sawah indungna kompak di geroan komo poe Jumaah bapak tong uruskeun wae sawah emang kunaon kitu ari mangkat Jumaah teh alusna mah jam 7 bapak-bapak mun mangkat Jumaah jam baraha hah jam 11 engke mah jam 7 pang abdolna jam 7 teh kan guludug
Jika nama jarang jam 7, loba nama jam 12 kurang sadetik, kerak dararaka. Aya anu mangkat setengah 12 lain asup cicing na teras masjid. Uduh. Aya anu kitu aya. Nah, engke mah ulah kitu asup ka masjid, makana sing kompak ibu-ibuna. Mun salakina sok ka kebon, groang. Papa. Aya naon mama? Eh jumaah, hayu ku papa ku mama diibakan. Bawa ka kamar mandi. Buka bajuna. Buka. Salana. Buka. Hancut. Buka. Begitu dibuka teh. Naon eta lato-lato? Jika na lato-lato na kaduruk cenah imah hideung kieu cenah ieu. Mandian salaki teh ku ibu-ibu tak pakai sabun sinjui, pakai nupo, pakai Lifebuoy, uting mah sunlight. Beh peseur awakna pakai sampo lagi clear mentol beh tarariis sirahna. Leres teh? Sina wudu. Bapak mangga sok wudu di dinya. Ngan lamun salaki geus boga wudu ulah sok dicabak deui ku nu jadi pamajikan. Pa antelna mantak kabatalkeun kana wudu. Dicekel ge ulah komo dikucuma. Teu meunang. Mangkat ibu teh langsung ka kamar siapkeun pakeanana. Boga samping nu mahal BHS, siapkeun. Buah BHS na bae kabur naon we? Aya tamer, aya ardan, aya atlas, aya 210, aya 102. Aya 01, 04, terus aya 214, aya 240, samping aya nama makan nomor aya nama. Ah cina teboga abdi mah boga sampingin upang kolotna di Indonesia. Samping naon, wak bimor, pake ada kita nanaon. Sabab kabe samping tinu mahal, nepi kentan murah kasih etama pernah uang. Wak mor kadinya mah. Nah beres tidinya teh datang ke kamar. Mama kumaha deui ieu. Ngadapang. Nah yang ada pang segala pakai kayu putih heula ka tekaupan siama kayu putihan heula pakai bedak pakai pempes bising rembes pakaian sontok tong poho yo pamalikeun sontok salaki teh kos kieu meuli sontok yo murah ngan 40.000 mun hayang meunang dua meulina du 20 sakali nagok dobrak ngabay leres teh sok pake sontok maksudna naon sontok teh ngajaga samping nu bolong da urang meresep kana udud sabab di mana rong salat teh persyaratna kudu katutupan aurat ari aurat talaki teh baina surah warukbah dina antara budak jeung tuur tuur jeung budak teh lain aurat teh teh batas aurat kaluar nih ulama masa kitu gagahna malayati mulwajib ila bihi bahwa wajibun ngadegetan perkara nu wajib jatuhna wajib jatuhkeun ka handap saeutik di mana nagok tuur teka tempo di mana urang make samping bolong kahalangan ku sontok nu dipake syaratna kudu nutup aurat dina salat pan katutupan ku calana nu di jero makana aya ulama nu berpendapat makruh lalaki salat teu make nanaon ngan upeus samping hungkul nu ngagantung komo salatna dina talupuh sing hati-hati begitu sujud yuk ke di antara dua sujud truk babaturan asup dicicak talupuh nah ai grek teh at tahayyatul mubah dilayak di gejra tus salawat tut di bedos yang penyeng ya teh dilayak deh teh dikitu kitu anjir sana iya makana make calana calana son sonto beres geus didangdangan ulah poho kalalaki di mana salat make sorban sunnah make sorban teh ciri kiai lain dina sorbana ngan lolobana kiai sok marake sorban tapi iya mah emang ajaran rasul sunnah rasulullah ketika berperang saja tidak lepas memakai sorban rasul ke perang terlepas sorbana selalu dipakai bahkan dina hiji riwayat ketika sorban rasulullah terjatuh diambil oleh Abu Sufyan dipamakeikeun deui ku Abu Sufyan karena tahtakna baginda rasul saking ku sunah-sunahna make sorban urangnya teboga sorbana cepikih walau hablan sanajan make tambang jadi pahala ganjaran sorban teboga sorban ningali sampayan batur berdoa pake kadir jadi pahala sorban pake aja cina kumahal mun make kalaras make kalaras kan urang ulah cara romel iya lobana nu comel ye waya lain kiai lain santri sholat make sorban dadai kana di aromongku tak geliwe cie cie jadi emama yu jadi yu atus yu nun batu untungnya balik ka imah dibebetkan wah imah cara romel orang diem mah tibangnya make sorban aing disebut abuya bener ke ulah poho make peci nu bodas ieu make peci bodas teh sunah lain hayang disebut haji tapi
sunnah sabab salat Jumat mah saena make pakaian anu bararodas, makruh salat make pakaian nu aya bacaanana. Eta teh mata ngaleungitkeun kana kahusuan anu nempona. Mun urang lamun salat ngaleungitkeun kana tonggong batur aya bacaanana dibaca apa? Bari kieu teh torabika. Oh, hadiah tina kopi. Aya deui nu belah dieu teh dibaca Indo semen gawe di material tangga semua jauh pasti. Terus makana make nu bodas acukna make sorban nu gagah. Beuh, mantep arek mangkat teh disemprot heula ti luhur nepi ka handap. Ngan abdi ngabejaan ka lalaki di mana mangkat salat Jumat, ulah sok make sendal alus. Mantak teu husu kana salat. So, gerak pakai sendal anyar, karakter ruku kamananya sebelah dari sendal teu. Ih, dilayakan ke budak tolol, tapi sendal anyar sendal tuh. Mendingan kene pakai sendal jepit swalau, leungit hiji nyokot tu batur. Bener tak? Tuh, geus beres teh kitu mangkat ka masjid. Bapak, kula itu masjidna. Sumohon. Sok anggo sendalna. Lengkahkeun ngalaunan. Lamun mangkat ka masjid mah lengkah teh ngalaunan sabab setiap lengkah dijadikeun nilai pahala ganjaran. Makana bapak lamun neangan jalan rek ka masjid, imahna deukeut neangan jalan jauh. Lamun deukeut teh kana ngalaunan kitu we jiga pingwin tah leupang. Jadi pahalana gede. Geus cerita, resetkeun sendangan kade lamun ka masjid urang ka panderian aya sendal batur geus ngajajar, ulah sok nyingkirkeun sendal batur. Urang mah sok lagap, Pak. Pak mama ieu teh. Ulah teu meunang. Leres teu? Komo wani-wani kuleungeun mindahkeunana dikitukeun di mana leungit wajib ngagantian jelema nu mindahkeunana. Ulah gagabah. Leres teu? Geus lamun adi tilu jadi tukang. Oh, iya mau nyingkir-nyingkir kok. Cawres nanti iya masih. Mama iya nama hadek. Ulah. Begitu asup kana teras. Lengkahkan sampean anu katuhu. Tek tuturkan kuno kencah. Begitu ningali lawang. Langsung urang maca. Allahumma ftah abwa barohmati. Langkahkan kaki kanan. Tuturkan kuno kiri. Urang geus boga pahala ganjaran tambahan ti Gusti Allah. Sabab adab-adaban asup ke masjid dipake ku urang. Sepakat para ulama fikih nu teu menangkeun ka lalaki di mana asup ka masjid suku kencak katuhu dibarengkeun. Ulah kae aing mah ngabejaan. Mun asup ka masjid sukuna dibarengkeun, wah matak ti geledag eta. Asup ka masjid apakah langsung diuk ulah. Tapi hu salat tahiyat masjid dua rakaat. Kiai abdi lamun kaluar deui, begitu kaluar asup deui apakah sunah salat tahiyat masjid deui? Eta disunahkeun salat di sanajan bulak-balik urang kaluar asup disunahkeun salat tahiyat masjid. Beda salat tahiyat masjid, urang salat duha dua rakaat terus nepikeun ka meunang 8 rakaat. Beres di hareup diuk sila langsung urang ngucap nawaitu an attaqifa fi hadzal masjid billahi taala. Kontakeun dina hate niat abdi itikaf di ieu masjid karena Allah. Teu babacaan teu shalawat, teu maca Quran, teu zikir, boga pahala ganjaran itikaf di jero masjid. Alhamdulillah. Beres dirinya kersila kadenge suara geus waktu asup waktu Jumat. Nungguannya. Kenceng teuing bolong. Terus tuh kadenge kumandang aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Imah nu di masjid nu di luar di mana we ngadenge dina speaker suara kumandang azan buburu ngucapkeun marhaban bil qail adlan marhaban bis salati ahla. 1000 kaalusan jalma nu daek maca lapat eta nalika ngadenge kumandang azan. Lain kieu ngadenge azan teh Allahu Akbar Allahu Akbar karak mabieu juhur teh geus asar deui. Aya teu kitu.
Ayah dulu gitu, pulang ke maganti. Marhaban bil qoil adlan, marhaban bis sholati ahlan. 1000 kealusan dibere ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Beres kurang ada ngikan adzan sholat qobliyah. Beres sholat qobliyah, diuk sing rapi. Uskut toh ucapkeun nanaon? Dengekeun si khatib keur maca khutbah. Di antara khutbah kahiji jeung khutbah kadua aya sa'ah ijabah. Nalika lirena eta si khatib keur maca khutbah, urang ngadoa dina jero hate we bari ngangkatkeun leungeun. Ya Allah, nyuhunkeun abdi hayang kuat iman sinarang Islam, hayang kuat akidah, salamet dunia jeung akhirat, salametkeun putra-putri abdi jeung sadaya baraya-baraya abdi. Kitu kuduna mah beres dirinya. Lungsur si khatib karena tempat pangsolatan, urang beburu siap laksanakan sholat Jum'ah. Beres sholat Jum'ah 2 rakaat ka bapak-bapak khususna ulah wakabarali tapi miluan heula musyabihan. Fatihah 7, kulhu 7, palak binas 7, termasuk oge doa imam. Eta dina doa imam teh aya lapad ya goniu ya goniu ya goniu, eta teh menta beunghar. Leres teu? Ya goniu ya goni, eta teh menta beunghar. Baca ya goniu, baca ya goniu, kurang aminan kurang. Beres dirinya tambahan. Ilahilastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waqfir junubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Baca 7 wangsulan. Beres dirinya laksanakeun salat ba'diyah. Beres salat ba'diyah, sujud syukur. Geus sujud syukur ngadoa ka Gusti Allah. Naon we doa nu urang apal? Teu bisa ku Arab, ku Sunda. Teu bisa ku Sunda, make bahasa Indonesia. Teu bisa ku bahasa keretek gue dina hati da Allah ma maha uninga. Beres dirinya balik ka imah ditungguan ku istri tercinta. Sing bunga salaki balik teh dangdang ibu teh halis kurang letik-letikan kurang hidung make sifat sifatna eueuh bujur seeng tonggengkeun toel wet kadikeun penting mah hideung heula ana. Kaluhur baju tersayang kahandap calana nyang sang makaning lawonna carang salaki ningali meni hayang. Gak ada gua nih tukangan pantau skill, gak ada gua beri cicing, mudah-mudahan ya salaki balik, mudah-mudahan salaki balik bunga. Datang salaki nang lempang di masjid. Deng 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 deng. Lepit. Dibuka pantau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama Uwi Pak. Mohon. Canak panangan caroge cium. Sakali cium salaki nu balik ibadah 70 dosa leutik dihampura. Sakali. Ibu nyium leungeun salaki sakali ikhlas ridho 70 dosa leutik dihampura. 70 dosa. Kumaha lamun 2 kali? 140. Kumaha lamun 3 kali? 210. Cek nenek-nenek nu hadir. Pak Ustaz, kumaha lamun si Abah balik Jumaah kumaha dicokcrok? Kumaha mah nyokcrokna? Tujuh puluh makabe dihampura dosa ngan si abahna inna lillahi wa inna ilaihi rojiun maut atuh udah dicok-cok kurama tupius beres beres dirinya teh tungtun ke ibu teh sapa mana panangana iya kadia hayu calik di dia nyah kopina yukun salah kita di dia karek milih. Apa kopina bade nu mana? Nu mana we nu ngeuna. Diawali dengan air putih dulu ya, Pak. Iya. Minum heula dawu gelasna ditodong itu aing. Apa bade susu? Moal ah. Engke we nu itu. Emang kunaon eta? Ngan sabeulah bapak-bapak biasa dua. Nyangge satu kopi we nya panyanakeun cokotkeun kopina teh. Aya gagangan da eta mah uga gagangan. Apa ya kopi nasok bismillah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sok leh bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pun banyak ah. Beres ngasih kopi teh. Ibu teh langsung ngarum puyuk karena tuh ursa laki osok tak. Osok tak lah. Osok tak lah.
Boga salaki teh. Hei. Gabrung di dieu ceurik dina tuur salaki menta hampura tiap we Jumaah. Alusna mah setiap bakda subuh menta hampura teh. Teu bisa saminggu sakali bakda Jumat gabrung tuur salaki teh. Ceurik ibu teh langsung mun teu salama awet teh mun ceurik kieu. Cek salakina kunaon gelis make ceurik kunaon asa ingat kana dosa lain aing mararuas teu sasarina maneh kos kieu. Aing tiba lagi hayang kos kieu teh pan sia Jumaah na ge kakara. Bener karak Jumaah merena. Kunaon make ceurik? Asal loba dosa we. Bejakeun. Hayang diampura tapi ulah dicarekan. Moal. Sok bejakeun kunaon? Bejakeun kunaon? Keur basa ba minggu kamari rek mangkat ka Jakarta bapa teu jadi duitna leungit lain ku sasta kumana ye ku aing dicokot dibalanjakeun beas hampurannya ku aing dihampura da sia mah tiba heula ge mah kitu teh jaman bobogohan keneh duit aing ledis ku sia mah ngalakah lalaki anu ceurik. Hei bapak ku naon pipilun ceurik bapak ge loba dosa. Loba dosa bapak ka Jakarta ge lain gawe. Naon atuh kawin deui. Sia. Hei. Jawab ku awewe lamun boga salaki kawin deui da eta. Sing tarik rido teh. Ikhlas teh. Jawab ku lalaki dengekeun kalimat pertanyaanana tauhid yo. Pak jawab sing kompak. Lamun ku Allah ditakdirkeun kawin deui ka palawan nu geulis jawab daek teu. Coba sakali deui bisi teu kadengean ning sorak itu. Pak lamun ku Allah ditakdirkeun kawin ka palawan nu geulis daek teu. Satuju ibu-ibu? Setuju. Bapak-bapak siap? Lanjutkan. Naon si naon? Wih isuk langsung balik teh. Heh, ada yang ngeteh Ustadz Semang tadi ngomong naon. Oh, aingnya nyaho. Kajun. Yo, syaratnya dua. Nuka hiji. Mamah mah embung nempok pamajikan ngora bapak. Nuka dua. Setiap are kilir. Boboga antong di bawah. Atuh mah ulang lalaki. Nah, arek naon atuh aing cenah ieu. Laras ya laras. Ah, orang mah teu kudu dua-dua hiji we. Bener teu, Bu? Satuju teu, Bu? Setuju hiji di Cinangka, hiji di Pandeglang, hiji di Bogor. Aman eta. Laras teu? Ih. Oh. Ya, makanya ibu atuh servisnya yang bagus. Bener enggak? Supaya suami tidak berpindah ke lain hati. Pokoknya mah lendean terus. Pensiun pokoknya mah kasabah milu salaki KWC milu dagua gitu leres teh. Ah dasing eta ge sarua jiga ka Mekah ari teu nasib mah hese bener teh. Ih urang mah geus hiji nu penting mah adem ayem ibadah milik rezeki lancar anak soleh jeung salihah teh kudu hayang hiji dua da bawa gawean eta teh leres teh. Kan ari ngaharamkeun mah teu meunang da eta mah Quran tetep ari niat-niat mah kudu aya. Bener teh? Ari kretek mah teu meunang kieu cenah. Oh moal aing mah nepi ka kumaha ge moal aing mah ulah nentang kana Quran. Pan dina Quranna ge pangkihu mapo balakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Bener teh? Itu wawna ge bi makna ao atawa dua atawa tilu atawa opat. Dengekeun atuh. Bener teh? Ah, kitu ari niat-niat acan mah ngan palebah praktekna abdi pulangkeun deui ka sadayana. Ari siap bejat di imah hek eta mah moal teu dicakar rangcang-rangcang sia. Leres teh? Ah, urang mah hiji we nya beunya insya Allah.
insyaallah mudah-mudahan ibu sing bertahan terus bila yaumil kiamah, amin ya robbal alamin. Kan emang ge aya kieu lamun awewe mautila lalaki masuk kawin deui, nah lempa lebah awewe lalakina mautila awewe mah jarang kawin deui, leres teu? Karena perempuan itu setia, setia perempuan mah janji setia na beda jeung lalaki, bener teu? Gitu, makanya beda. Padahal di abdi mah ya, di abdi ya tetangga maut. Duh, meni sok teh. Meni gulis teh awena teh lalakina maut, curik. Deketan ku abdi teh. Kenapa nangis aja udah? Kan ada Pak Ustad. Duh, ini langsung bunga. Pak Ustad belum bisa melupakan. Ai gulis mah loba nu nanyakeun. Gerak lamun awena goreng salakina maut. Tong dicemcerikan wae atuh. Mas maot mah maot. Teh cenah beda di nu geus, anu geulis mah aya aa. Nanti anak-anak siapa yang nyokolain aya aa. Coba menu goreng. Tong dicemcerikan wae. Bener teh? Tuh makana urang mah geus istiqomah bae insya pesen ti sim kuringnya ieu akhir zaman geus usum fitnah. Makana orang dina sholat kunaon ulama baheula mereka pinter amat dina doa ittitah sunah ditambahan Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid, bahkan lebih ka sunah ditambahan deui ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ayeuna ya hirup di akhir zaman geus loba fitnah siring gorengkeun ulama-ulama loba digorengkeun bahkan kiai-kiai loba dibenturkeun ulama-ulama nu istiqomah di jalan Allah loba dibentur-benturkeun urang sebagai masyarakat teu kudu pipiluan geus urang mah nuturkeun bae kitab karangan imam daripada Syekh Nawawi Tanara Banten cukup urang mah geus eta kudu bangga jadi orang Banten bener teu. Abdi sanajan lahir di Bogor, lain orang Banten. Saya bangga punya ulama yang namanya Syekh Nawawi Tanara Banten. Sudah mengharumkan nama Indonesia, mengharumkan nama dunia, bahkan menjadi mufti di Mekah. Saking ku gagah-gagah na Syekh Nawawi Tanara Banten, karangan kitabna paling loba 100 leuwih judul kitab nu dikarang ku Syekh Tanara Banten. Makanya kudu bangga orang jadi Banten, pertahankan jadi orang Banten, pertahankan salafi, pertahankan kitab konek, pertahankan pasantren. Ulah nepikeun ka urang tepi ka teu wau nu ngaranna pasantren. Leres? Sok ngaraji ngaraji ulah kabawa arus. Keun batur mah arek kitu arek kieu. Bener teu? Bener teu? Urang mah ngaji we sing istiqomah sabab keberkahan tina ngaji insyaallah bakal nimbukeun keberkahan anu ngejin kamaslahatan pikeun urang sararea. Leres? Amun di hiji kampung masih kene ngadawamkeun silih doakeun silih mamentakeun hampura. Makana aya bahasa kolot silih asah silih asuh silih asih. Mun arek dimaknaan dina setiap ba'da salat aya istighfar. Kalimat nakil astagfirullahal azim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali masyaykhina wali ikhwanina wali jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Eta lamun ku urang ditingali astagfirullahal azim nun gusti abdi nyuhunkeun pangampura ka gusti li keur diri abdi wali walidayya keur indung bapak abdi wali ashabil hukukil wajibati alayya termasuk ka sahabat karib deket abdi wali masyaikhina abdi nyuhunkeun pangampura pikeun guru-guru abdi nutos ngadidik abdi nina bidang agama wali ikhwanina termasuk abdi nyuhunkeun pangampura keur dulur-dulur abdi sadaya jami'il mukminin abdi nyuhunkeun pangampura pikeun mukmin lalaki kabeh termasuk wal mukminat abdi nyuhunkeun pangampura keur muslimat kabeh termasuk muslimin muslimat abdi nyuhunkeun pangampura pikeun muslim lalaki pikeun muslim awewe al ahya'i minhum wal amwat
rek nyuhirup jeng nu maotna abdi nyuhunkeun pangampura ka Gusti wasilah letah abdi nu mangucapkeun istighfar astagfirullahal baca eta setiap ba'da salat sanajan urang teu bisa 3 kali sanaos bari sabalik astagfirullahal azim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat muslim di dieu di musala ngadoakeun nu dibelah ditu ngadoakeun nu salat di imah ngadoakeun di pasantren didoakeun di majelis didoakeun silih asah silih asuh silih mangmentakeun hampura antara sesama umat Islam diraku teu disalametkeun ku Gusti Allah. Leres? Leres? Allah mah nurunkeun bencana. Allah mah nurunkeun ajab. Allah mah nurunkeun penyakit. Lamun dina hiji tempat eta loba keneh jalma-jalma nu istighfar menta hampura ka Gusti. Mudah-mudahan urang sadayana nu hadir dina acara Maulid ieu kaasupkeun jalma nu keur menta pertolongan Allah jeung kasalametan. Amin. Ya Robbal Alamin. Makana istiqomah tong kabawa arus tuturkeun kiai-kiai di dieu sing baroga alat, sing baroga akhlak, tuturkeun guru urang. Naon anu ku guru urang diarahkeun? Tinggal nuturkeun kecuali arahan guru urang patulang tindih jeung hukum Allah jeung Rasulna. Selagi pituduhna bener, selagi pangajakna akur, nu dijalankeun hadis Rasul, nu dijalankeun eusi Al-Qur'an, ijma qiyas para ulama, tong ragu, tong ngajauhan, dengeran istiqomahan, insyaallah urang bakal diselamatkeun di akhir zaman anu nyelametkeun urang iwal tidaek ngariung di majelis taklim sing istiqomah. Al istiqomah khairum min alfi karomah. Jelman istiqomah leuwih alus tibatan 1000 karomah. Sing istiqomah dina sagala rupa bakal bagja dunia jeung akhirat. Amin ya robbal. Mudah-mudahan sing manfaat. Amin. Amin. Doakeun abdi sing sehat. Amin. Sing barokah. Sagala rupa hajat abdi sing kakobul. Amin. Dudu dia oge hajat Ustaz Nana sareng para guru para ustaz nusanesna urang doakeun sing enggal dikabul ku Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.